Sampurasun Kang Irfan. Rampes Kang Rudi. Mah ada mang Kang. Pangestu. Aduh, meni harus tepang anu sareng Akang teh. Nyeta abdi teh budak gidik ka ditu ka dieu, tapi anger we mana mah nideung ka garut. Oh, kertas tuh eta mah Kang da maksai urang. Ye kota Intan hate teu weleh emu. Nu paninengan mengukur kota Garut. Sampurasun dulur sareng baraya, je Sunda disareng Kang Irfan era faja. Kumaha dara mang baraya di kota Intan, hayu silaturahmi panjangkeun babarayaan. Gaduh sepuh sareng karuhun Garut pituin, nyakuring rumah sakiwari jalma loba ulin. Garut hiji kabupaten nu beunghar ku budaya, sanesa ukur terkena ku dodol sareng domba. Kumojang Garut hate kuring kapincut, kamana wae ngador Garut atos pasti kasebut. Kuring reus kacida de aya papadana, ngagaduhan teu Garut nu kalintang endahna. Ye kota Intan hate teu weleh emu, nu paninengan mengukur kota Garut. Ye kota Intan hate teu weleh emu, nu paninengan mengukur kota Garut. Assalamualaikum nepangket abdi Kang Irfan Erfaja teak kade ulalali. Pituin turunan Garut 100% dileletik nincak gede nepi kajadi panganten. Jaba kakidul kaler kulon kawetan, osok sono kalembur bari tuang goreng ketan. Dibarengan ngaregot hane cai bajigur, di kota jeng di lembur hayu urang kudu akur. Sanajan kamana moal hilap lemah cai, ngan ukur ka Garut masih kencinta sejati. Garut, Garut, Garut pangirutan, kamana wae kuring ngaleng ka Garut na emutan. Ye kota Intan hate teu weleh.